Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Hukukul qarabati ari ieu eta martelakeun pirang-pirang hakna kadulur. Aqribul insani ari pirang-pirang kerabat insan, kerabat manusia. Hum ari itu aqrabul insan dawu rahimihi eta anu boga tali duduluran ka itu insan. Waqad amaro jeung nyata tos marentah saha Allahu Gusti Allah biwaslir rahimi kana nepungkeun silaturahmi. Wanaha jeung ngalarang Gusti Allah angkot iha tina megatkeunana itu waslir rahmi. Qala parantos ngucap saha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu ta'ala kana lapad eta yaqulu parantos ngadawuh saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala malur Allah ana ari kami Ar-Rahmanu eta dat anu maha welas wa hadihir rahimu jeung ari ieu rahim istaqaqtu eta nyetak kami laha kana itu rahim isman kana hiji isim min ismi tina ngaran kami. Paman maka saha jalma wasala anu nepungkeun eman ha kana itu rahim wasoltu tah bakal nepungkeun kami hu ka itu eman. Waman jeung saha jalma qata'a anu megatkeun eman ha kana itu rahim batattu tah megatkeun kami hu ka itu eman. Palihada maka kulantaran kitu yan bagi penting lil insani pikeun manusia naon mura'atu hukukihim ngaraksa pirang-pirang hakna itu kerabat aqribul insan wal qiyamu jeung tetep biha di itu hukukihim palayudi maka henteu nekenan itu insan ahadan ka saorang oge minhum ti itu kerabat bipi'lin ku pagawean wala qaulin jeung henteu ku caritaan wa ayyatawaddo'a jeung yen tawado itu insan lahum ka itu kerabat wa ayyatahammala jeung yen nanggung itu insan ada hum kana pilarana itu kerabat walau tatawalu jeung sanajan panjang itu kerabat sanajan jauh itu kerabat alaihi ka itu insan wa ayyas ala jeung yen nanya itu insan amman ti jalma yagibu anu eueuh itu eman minhum ti itu kerabat wa ayyusaida jeung yen nulungan insan hum ka itu kerabat pil husuli dina kaberhasilan ala ma'aribihim netepan kana pirang-pirang pangabutuhna itu kerabat ida qadiro di mana mampu itu insan wa ayyamna'a jeung yen nyegah insan anhum ti itu kerabat ad-darara kana kamadaratan mata amkana dina waktu keur mungkin wa in kanu jeung sanajan kabuktian itu kerabat ghairu muhtajina eta anu henteu mikabutuh kabeh ilaihi kana hiji ila sayin kana hiji perkara mindalika tina itu emak palaihi atuh maka wajib ka itu man naon ayata ahada ari yen ngajaga insan hum ka itu kerabat biziyarati ku nepunganana wallahu alam bisawab.